Lain. Haji rek nanya, hayam Haji leungit. Ditinggali dina CCTV, anu gondrong hiji, anu awakna gede hiji. Sok aku saha? Duka Kang Haji. Teu terang abi mah. Si Sagit kemana aja? Ah, mau teh kolak si Senin ieu mah aing. Kudu riweuh kitu. Aku mah ngaku we ai salah mah tuh. Da ku Haji ge malik ku kumaha. Ampura jelema beunghar. Aslina Kang Haji, ngaras malah naon? Naon di dinya teu percaya? Ka Haji nu geus 10 kali umrah. Tara ngabohong wayah kieu Haji mah. Harus teu percaten Kang Haji ya teh nya abi teh. Mau ieu aduh barudak nu duaan ieu kumaha nya aduh. Kayak atuh nya ku abi urang susulan heula barudak nya. Supaya raos ngobrolna ieu mah Kang Haji antasan sakedapnya. Curiga aing mah lain rek nyusulan ieu mah. Curiga rek mawa deui ya mah. Mangkaningan hayam bangkok nu 100 juta itu tinggal 5 deui deh. Duh, balik ieu mah aing.